Bismillahirrahmanirrahim. Lianna dzalika wa innama kafanya wa innama kafa jeung pastina nyukupkeun naon hadza du'a'u ieu doa litifli ka budak pikeun budak ma'a qauli sarta dauhanana ulama innahu sesuna kalakuan sareng tingkah la budak eta misti fi du'ai dina ngadoakeun dil mayit ka mayit ayu khoso kana yen ditangtukeun itu doa bihi ka itu mayit lisubutin nasi karena tumetepna nas fi hadza dina ieu doa bihususihi kalawan tangtuna ieu doa wahwa jeung ari itu doa teta qauluhu dauhan kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala parantos ngadawuh kana itu wa innama kafa sarkawi imam sarkawi wa mislu jeung eta tetep saperti itu qolahu teh qaulul bajuri ari pangandikana Syekh Bajuri wayakfi lafad wayakfi wayakfi sareng cukup litip li ka budak naon adua ngaduakeun li walidaihi pikeun ibu bapa na itu tiplu nahwu Allahumma saperti lafad Allahumma Allahumma ij'alhu li walidaihi faraton ila akhirihi Allahumma ya Allah ij'al muga ngajadikeun gustihu ka itu tiplun teh li walidaihi ka ibu bapana itu tiplun teh faratan kana pangawal ila akhirihi nepi ka akhirna itu Allahumma nu tadi tea wa subutu zalika jeung ari tetepna itu doa teh zalika wa subutu zalika jeung ari tetepna itu doa Allahumma teh biqaulihi eta dauhan kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakin ngan tetapina kola parantos ngadawu saha Abdul Azizi Syekh Abdul Aziz bi Fathil Mu'ini dina kitab Fathul Mu'in naklan barina mindahkan an syaihihi ti guruna itu Syekh Abdul Aziz Ibni Hajarin tegesna Imam Ibnu Hajar haitsu kola sakira-kira ngadawuh itu Imam Abdul Aziz kana lafad walaisa walaisa jeung teu aya naon qauluhu dauhanana itu musolli lafad Allahumma ij'alhu faraton ila akhirihi mugnian eta anu nyukupkeun ani doa tina ngadoakeun litif lipikeun budak bihususihi kalawan tangtuna itu tiflu lianau kana saesuna itu Allahumma teh doaun eta doa bilazimi kalawan anu geus tetep wahwa jeung ari itu doa teh layak pe eta henteu cukup itu doa liana hukana saya sunah kalakuan sarang tingkah idalam yakpe eta dimana-mana hente cukup naon adu'a udu'a lil umumi kana umum asamili anu muru likul lifardin kana saban-saban hiji-hiji anana fa'aula maka eta lewih utama hadza ari ia du'a intaha parantos paragat itu kaul Abdul Aziz Imam Abdul Aziz qauluhu ari dauhan itu Imam Abdul Aziz teh li annahu du'aun bilazimi lafad li annahu du'aun bilazimi ay li annallahumma ij'alhu ila akhirihi eta tegesna karena saestuna doa lafad Allahumma ij'alhu ila akhirihi anu bieu du'aun eta du'a nasi'un anu bijil ani du'ai tina du'a al-muta'aliki anu geus cuman tel bitip li ka budak leutik wa idza kana jeung di mana-mana bukti itu du'a Allahumma ij'alhu teh kadzalika eta cara du'a lazim pala budak tah misti min malzumihi tina ditetepkeunana itu du'a wa huwa jeung ari itu kana kadzalik teh eta adu'a du'a lahu pikeun itu tip plun bi khususihi kalawan tangtuna itu tiplun tangtuna itu doa kan tiplunnya maksudna